Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalawargi kaum dangu, baraya Sunda di mana wae ayana. Mangga urang teraskeun deui ieu lalakon Kiai Ahmad ceramah di Bapak Kiai Haji Muhammad Arif Soleh alias Ki Balap. Mangga kapala wargi anu nembe gabung ulah hilap ditekan heula tombol subscribe-na sareng tombol loncengna. Mangga hatur nuhun wilujeng ngadangukeun. Ingat ma nyuhunkeun doana tiga moga dimangpaatkeun ilmu anjeun paladirin kiamat tengesot tina lahunan mamajengan luga ilmu nur layang rana dening laga tong neng nang mun sarawayang sapanjang jalan kiamat nyoren kaneron kopea beureum diangge bae kumanehanna maninge sropong kopea Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa atil yaqil aghyar wa miftahi babil yashar sayyidina Muhammadinil Muhtar walihil atar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ifdoli dugi kabumina kirang langkung pala sadere Ki Ahmad teh 16 tahun tepenak sarang ibuna sarang bapana. Nah, barang dongkap teh ka bumi ne. Eta bapana keur ngome hayam ken. Teras Ahmad uluk salam, assalamualaikum. Celenge we bapana kos ora sinuk teu ngartieun. Teu wauheun. Pokna teh persaben we, maaf teu nyapa. Boro-boro kami bisa mere, kami ge candahar ti kamari. Iih. Cek Ahmad teu kenalin ye kolot. Pak, maaf. Abdi sanes bade menta-menta cek Ahmad. Pan ieu teh anak bapa, piraha ku hilap deui. Ieu teh Ahmad teh apa? Nembe mulih ti pasantren. Cek bapana horeng siah, Mat. Tuh, cek aing ge naon seteh. Mani ngusep meureun geus loba laukna coba si eta diajar ngaji kurang leuwih 18 taun naon bebenangan sia meni teu maca ngora-ngora acan coba kalah ka asa kulu sia eta meni beur kalah ka ngaledek eta ka Ahmad teh sanes bungah jeung atoh sajabat tingaledek kalah ka ngusir pak. Ini Mang Atoh kalah ka bungah mah kalah ka ngusir ka Ahmad. Jadi Ahmad teh kapaksa mulih deui. Pinuh ku kasedihan Ahmad teh. Nyemutkeun indung bapana. Neda-neda kanu kawasa Gusti muga ngabalikeun emutanana ka indung bapa tina teu bener kada bener. Teras Ahmad teh mulih deui sajoroning di jalanan. Ki Ahmad teh tetep we maca shalawat Muhtar. Allahumma
Salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atir yaqil agyar wa miftahi babil yashar Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ifdoli anu akhirna Ki Ahmad lebet ka hiji kampung. Barang lebet ka hiji kampung, Pak, teu lami waktu zuhur. Nya, Ahmad teu lebet ka hiji masjid. Teras Ki Ahmad teu netepan zuhur di masjid. Barang beres netepan, alhamdulillah. Ahli-ahli kampung dinya. Dararongkap ka Ki Ahmad masihan katuangan. Kalayan masih handahar, alhamdulillah Taki Ahmad teu kalaparan. Beres Ki Ahmad dahar leut. Teras Ki Ahmad permios. Anu akhirna sadayana sasalaman ka Ki Ahmad. Sambil ngepelan artos, Pak. Barang dietang-etang ku Ki Ahmad ia artos. Sanes sakedik kenging genep rupiah setengah jaman normal. Alhamdulillah. Pitulung ti Gusti Nu Maha Suci syariat ti ahli-ahli kampung nu aya di dinya. Teras Ahmad teh mulih. Sanggeusna mulih eta Ki Ahmad sapanjang jalan, Pak, ngemutkeun ka mana ieu aing balik. Diemut deui ku Ahmad leuwih hade mulih deui ka lembur sorangan. Sanajan inung jeung bapa hewaeun kalayan teu ngala. Dimaklum we ku Ahmad sebab masih keneh bodo kosong tina didikan agama. Nya emutan Ahmad daripada lempang ka mana-mana. Bujeng-bujeng bisa magahan batur, kolot sorangan gecan daek sholat-sholat acan. Jadi keputusan emutan Ahmad, mulih deui ka ibuna jeung ka bapana. Barang dongkap Ahmad ka ibuna sareng ka bapana, teu ditaros henteu naon. Diarewaan ku ibu ramana. Prihatin Ki Ahmad teh, Pak. Sarena oge handapeun ka kayuan ku ayana mabuaran bumina jauh ka tatangga. Teras Ki Ahmad teh emut kana artos anu genep perak satengah. Nya akhirna ku Ki Ahmad teh dibalanyakeun kana awi, kana hateup jeung kana bilik. Anu maksudna anjeuna bade ngadamel hiji musola kangge tempat ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Eta Ki Ahmad pala saderek ngabangun musola teh nyalira we. Ari ibuna sareng bapana nyaram henteu babantu henteu. Ningalikeun we ka Ahmad. Kalah ka ngarobrol kieu ibuna sareng bapana eta si Ahmad keur nyeun kandang naon kitu. Teu terangeun kana urusan musala atawa langar. Saparantosna beres eta musala Ki Ahmad teras we tapakur beurang peuting. Anu jadi pokok kahiji nyuhunkeun ampun menta dihampura dosa ka Allah Subhanahu wa taala. Namung inung bapana bingung si Ahmad apa keur naon di jero kandang cenah.
Coba cenah Kang intip si Ahmad teh keur naon? Barang diintip ku bapana, kaleresan Ki Ahmad teh nuju netepan keur sujud. Eta bapana barang ningali Ahmad keur sujud, mani lulumpatan bebeja ka pamajikanana. Aipokna teh Neng, si Ahmad kajadian kalaparan. Ngakanan samak, mani nongeng-nongeng, eta si Ahmad. Jelema keur sujud, pak, kanu kawasa pajarkeun, ngakanan samak. Ku bodo-bodona indung bapana. Ah, sobar we, Ki Ahmad tawakal ka Allah. Anu akhirna pala hadirin pinuh ku kaprihatinan. Asal wengi Ki Ahmad hudang jam 12. Netepan tahajud. Teras minta ampun, minta dihampura ka Allah. Sareng nyuhunkeun riji anu seueur nu halal, nyuhunkeun ilmu anu mangpaat. Pala hadirin Ki Ahmad tetep teu diropea ku Ibu Ramana. Barang dina hiji waktos Ibu Ramana nuju teu araya. Kinten-kinten tabuh opat, sumping genep barudak ngarora. Kinten-kinten tabuh opat, budak ngora aya genepan eta pamuda. Si horeng eta genep pamuda, eta teh santri nuju milari kiai parantos 2 bulan teu acan menak. Barang dongkap kalangar Ahmad, ieu barudak ti kajauhan bingung, naha langar eta teh naha kanang eme kitu. Cek sawareh barudak, musola ieu. Cek sawareh kanang eme, barang dicaketan leres musola. Teras barudak nyangakeun uluk salam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Duh, pantes nubogan emu ni beureum kopeahna euy. Ngaledek we barudak teh. Mang, musola sanes ieu teh? Sumuhun ujang. Sing gede atuh nyeun musola teh. Na kumaha tu da ieu ge eueuh nungusian? Punten we mang ngiring netepan ye. Mangga jang. Teras barudak teh ngiring netepan asar. Barang beres netepan asar ngobrol sareng Ki Ahmad. Ceuk Ki Ahmad jang asa ku Banjar Karang Panglayungan anyar pinangih. Di mana kawit dayeuh maneh tempat ngancik panyicingan? Cek barudak teh pak, kuring teh santri. Terang bapak ka santri. Ya kuring teh keur milari kiai, ya kurang leuwih geus 2 bulan can mendak kiai. Terang bapak ka kiai. Teterangin jeung Ahmad hiji ulama hiji kiai. Panai jalmi macan apa, kudu daek ngaji, sholat ge kudu nyaho kana ilmuna. Jadi sabalikna maragahan eta barudak ka Ki Ahmad, teu terangeun lamun yen Ki Ahmad eta hiji ulama. Sumuhun-sumuhun we Ki Ahmad. Anu akhirna pala hadirin dugi ka dur waktu maghrib. Ieu barudak anu genep teh wakca balaka deui. Pak, punten we rek nyare sawengi mah. Da parantos sonten, mangga aja. Dur maghrib teras azan, beres azan komat. Barang beres eta komat pala saderek. Cek Ahmad teh mangga ujang bapanya ngakeun wayahna piwarang kapayun jadi imam. Sadayana santri pak teu aya nu kersaeun. Alesanana kami ieu capek bapak. Ayeuna malangkung sae bapak we. Naon we anu sakira-kira bisa bapak? Hayuh baca da Allah mah lautan pangampura ieu.
tetiasa cina ujang bapak mah. Hayu pak, hitung-hitung latihan lah. Kelamun tebener ruku sujud, kukuring ka diomekeun pak. Paladirin Ki Ahmad teh kapaksa kapayun. Teras Ki Ahmad teh pak ngimaman. Babacaanana pasehat. Kalayan anu diaos ieu ayat-ayat Al-Qur'an. Ieu soan teuna oge metak muring kak bulu punuk pak. Ieu budak bingung sadayana. Palah dirin Yesuan ten kiamat. Sae amat pasehat amat bubuhan ulama. Jadi barudak anu genep bingung taya hinggana ketiasa sholat nungtungna siling sedekeun we. Tabarudak teh. Sebab manehanana tadi tea magahan kaki Ahmad. Jadi tinimbang sholat kalah karibut di tukang. Cik sawareh tangkurak sia iya. Cik sawareh sia iya. Duh kaisinan ya. Jadi baru dak teh te sholat. Anu sholat maki Ahmad we sorangan. Banget ku isin ya baru dak si horeng eta teh hiji ulama. Barang beres netepan Ki Ahmad ngajak ngaos deui. Jang. Memeh sare urang ngaos heula. Akhirna ieu kumaha barudak pak. Banjir ku cai panon nangis payuneun Ki Ahmad. Basana teh pak kiai. Hampura tiluhur saujung rambut tihanap sausap dampal. Ku ayana abdi teh anom keneh. Boga rasa abdi dosa. Boga rasa abdi ngahina abdi ka bapa. Sanajan didungkar ku halu tujuh, abdi teh moal init kiai tetep abdi rek masantren di dieu. Ih, ceuk Ki Ahmad pan mamang mah teu bisa ngaji. Aya we jampe orai-orai wae mah. Kitu Ki Ahmad teh henteu sombong hirupna. Sawios ajengan abdi mah tetep sanajan didungkar ku halu tujuh moal ini tetep rek masantren di dieu. Anu akhirna ieu budak teh pakapaksa sarare dilanggar. Barang dur subuh teras ieu barudak teh tarurun tilanggar bade netepan subuh milari cai kangge abdas. Ari bapana Ki Ahmad keur nangtung we pipir imah bari kiih. Barang ningali ieu barudak meninggaleut tilanggar genepan Gusti, eta bapana Ki Ahmad kiih bari lumpat. Ari pokna teh maneh ka pamajikanana. Si Ahmad jelas anakan lalaki kabeh anakna geus tarurun. Cek budak santri direken hayam ye urang teh ku jelema. Lantak ku santri. Alus kabujeng ku bab ku Ki Ahmad barudak ulah diheureuyan pan eta teh pun bapa. Eta cenah ajengan ngaledek pajarkeun ajengan anakan sagala. Anu akhirna kumaha pala hadirin? Ieu barudak teh tetep masantren. Ngan teu lami ngan ukur saminggu ieu barudak teh permios bade marulih. Ieu barudak mulih soteh ka hiji teu gaduh bekel. Maksudna rek nyandak bekel. Kaduana sedih teu aya pasantren. Maksud barudak rek ngayakeun musyawarah sareng ibu ramana. Kuhoyong ngabangun pasantren. Nomor katiluna ieu barudak teh ngarasa sedih. Ningali Ki Ahmad. Umuran saminggu can pernah katingali ngahuapkeun sangu pa.
Jadi baru dakte permios ajengnya abdi nyuhunkeun doana, tapi tetap abdi teh moalami nyaeta bade mulih deui. Cik Jang, didoakeun ku bapa. Teras I baru dakte anu genepan ngaleut marulih. Sadayana kabumina mah masing-masing. Barang darongkap kabumina ieu barudak ngayakeun musyawarah jeung Ibu Ramana. Nyarioskeun yen abdi mah kiai parantos gaduh mah ibu bapa ngan pasantren teu aya. Upami kaya kaikhlasan jeung karidoan abdi teh koyong ngabantu kiai ngabangun pasantren. Rencana ibarudak teh tetep hayang ngabangun pasantren. Saur Ibu Ramana Jang cocok pisan deudeuh anjeun ka Ibu Rama. Taye dunya anu mangpaat teh maneh mawa-mawa kana jalan kasalametan dunya akhirat. Sedengkeun jariah teh anu insyaallah teu aya pegatna ngocor Jang. Iraha anjeun rek marangkat deui. Ulah higaning ratus dugi karebu ku ibu jeung bapa dibelaan perkawis ngadamel pasantren majak. Anu akhirna pala hadirin putus musyawarah. Akhirna siap-siap nyandak di kadaharan bekal anu kalintang seueurna. Nyandak artos masing-masing kangge ngabangun pasantren. Ieu barudak teh kempel deui anu genep. Telami gancang eta barudak arangkat deui. Sapanjang jalan deudeuh teuing hayang geura enggal penak jeung Kiai Kiai Ahmad. Tapi barudak di jalan ngarobrol we. Barudak, ieu kadaharan anu dua bongsang mah urang bikeun we ka bapana Kiai sugan bageur. Bener euy. Anu akhirna dongkap deui ka pasantren. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Ki Ahmad moro barudak salamet alhamdulillah. Ieu anu dua bongsang teh kadaharan dipasihkeun ka bapana Kiai. Daekeun eta nyokot makana kadaharan, tapi nanya maka santri najis teu daekeun. Teuas hatena. Anu akhirna kumaha pala hadirin? Teras ieu barudak teh siap ngabangun pasantren saurang hiji alit-alit oge. Jadi barang dugi ka saminggu tetela eta pasantren aya genep sanaos alit. Ibu Ramana mah ningalikeun we. Sadinten dua dinten pa alhamdulillah santri teh nambihan. Tiap dinten eta santri namihan bae. Barang dugi kalabah pa lamina eta sataun atawa sawarsih. Sawarsih lamina atawa sataun lamina dietang ieu santri parantos aya 60 langkung. Alhamdulillah pala saderek. Ieu bapana Ki Ahmad ti genep nugi kalebah 60 najis cang nyoran nanya ka santri. Anu akhirna pala saderek. Barang dugi kalebah 2 taun Ki Ahmad dietang santrina parantos 100 leuwih. Cepet. Para bapa alhamdulillah hidayah sinarang taufik ti Allah. Dadak sakala inung bapana teh kira-kira tabuh 2 nangis. Basana mah coba ibu menta dihampura dunya akhirat. Barang disampeurkeun ku Ki Ahmad, nanaonan cenah pa? Tengah peuting kieu. Basana teh jang bapa hampura dunya akhirat sanajan ka anak. Disangka ku bapa mamaneh teh sasar hirup di dunya ieu, si horeng bapa anu sasar tiba heula. Jadi bapa teh ayeuna mah jang
Bapak hayong diajar sholat, bapak hampura sanajan ka anak. Jadi bapak teh anu sasar, bapak teh anu teu bisa hirup rugi teu ibadah ka Allah. Boga rasa rugi ye inung bapana. Gogoleran nangis, alhamdulillah ibu ramana geus kitu hidayah sinareng taufik ti Allah. Dugi ka insap daekeun ibadah. Getol, hudangna ge ti peutingan getol teuing. Jalingeur teuing. Dur subuh jam 3 dihantem. Eta santri meni bingung, ieu saha nu nabeuh bedug subuh ya. Cek saware santri moal salah abahna Ki Ahmad. Bener. Pak, peuting keneh euy. Peuting keneh barudak. Atuh can waktuna ikarak jam 3. Jalingeur teuing meureun maklum mamayu salat. Anu akhirna alhamdulillah ieu Ki Ahmad teh santri nyangkin seueur ibu ramana parantos insaf. Pala saderek nincak kana hiji taun. Geus kitu pitulung ti Allah. Rizki mah teu disangka-sangka ka manusia nu sabar nu tawakal. Janji Allah dina Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sasa jalma anu tawakal ka Allah, janji Allah ku Allah baris dibere enggon kaluar. Kaluar tina kabingung, tina kasusah, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Jeung bakal dibere ku Allah rizki anu teu disangka-sangka. Anu akhirna ieu Ki Ahmad teh digotong royong. Kusadayana eta santri dikamekahkeun. Didorong ku sakabeh santri, mama kiai wayahna kedah angkat ka tanah suci nyukupan rukun Islam anu kalima. Alhamdulillah. Kaputusan Ki Ahmad diuruskeun ku sakabeh santri berangkat ka tanah suci. Paladirin Ki Ahmad alhamdulillah di perjalanan selamat kalayan bisa ngalaksanakeun ibadah haji. Barang gancang dari wayat, cunuk kana waktu, ninggang kana mangsa, Ki Ahmad bade mulih ti tanah suci. Santri kabeh eneur mapageun kiai. Ki Ahmad geus ngange sorban putih, peci putih. Eta jubahna nu kalintang saena eta Ki Ahmad. Barang dong kapala saderek lungsur tina kapal muridna dugi kanangi sedih banget ku pohara mulyana Ki Ahmad. Ibu ramana mah kantenan sumawana. Dugi kalebah gugulingan jang Gusti tetela maneh teh meureun hiji anak anu soleh. Keur mah jadi kiai, geus jadi haji, santri nyangkin nambihan. Sareatna lamun anjeun teu mabet ka pasantren jang, ieu bapa jeung ibu teh kana jurang nu mana buah asupna bapa teh. Alhamdulillah. Ki Ahmad pala saderek pada ngalayad, pada nempo. Katuangan sanes kanten parantos teu kadahar. Namung ibu ramana kapayuneun Ki Ahmad teh nangis. Basana mah bunga anu amar watasuta. Ibu sarang bapa ningali anjeun. Geus jadi haji katambah kiai katambah santri seueur. Namung aya sarupi deui ibu sarang bapa teh nu diemutan berang peuting ja. Naon pak? Ai umur anjeun diitung ku bapa kurang leuwih geus 50 taun. Nah teu hayang kagungan bojo. Jadi Ahmad teh teu acan kagungan bojo. Umurna kurang leuwih geus 50 taun.
Jadi ibu sarang bapak sok isin ngadenge obrolan barudak pokna teh apa kiai banci kitu. Nu metak wayahna we Ujang geura kagungan bojo. Kuhayang ibu teh boga minantu da puguh boga anak ngan hiji-hijina. Insyaallah cenah Pak. Ngan kumpulkeun we ieu santri. Sebab abdi milari pibojoeun moal tiasa sadinten dua dinten, saminggu dua minggu moal tiasa. Paling sakedik abdi kedah ngalalakon tujuh sasi. Ya Allah ya Rabbi. Sadayana santri bingung. Cek bapana barudak, bawa-bawa guru maneh marek nyangan anu buntutan sugan. Dari bapa mah baheula jaman bapa sapoe ge 15 meunang awewe meda guyeg. Malum bapana mah adat jawara keneh. Teu tiasa cenah Pa Ai abdi mah. Kumaha barudak lamun ditinggalkeun ku kiai lalakon 7 bulan rido marane? Mangga cenah ajengan, ai leres-leres mah mangga. Tetep abdi moal bisa robih masantren di dieu. Tah lamun anjeun rarido singkah radenya bada subuh enjing kontan mama rek berangkat. Jadi keputusan kiamat musyawarah jeung sakabeh santri enjing bada subuh bade mangkat. Doakeun barudak. Barang dur subuh kiamat netepan subuh. Barang beres netepan subuh Ki Ahmad dangdos. Sinjang gebeng na gemeni ngalosin, acukna jubahna nukalintang seurna. Pala hadirin, aya model jeung aneh eta Ki Ahmad. Bade milari istri, bade milari pibojoeun. Nah, kalah kamake calana. Anu hanapna hanapeun tuur. Leuheung lamun alus. Make acuk tiamah romeng. Eta kopeah beureum dipake deui. Ngahaja manehna teh meser ti Mekah anu persis cara bareto. Nyoren kaneron eusina teh kitab jeung angean anu bersih 2-3 setel. Mangul pacul. Aneh amat eta Ki Ahmad bade milari pibojoeun kitu dangdosanana. Eta ibuna sareng bapana bingung amat aya aneh eta si Ahmad. Mad ya Allah, naharek macul ieu teh rahrek ka mana? Ai bapa mah milari pibojoeun teh jang teu boga baju ge meuni nginjeum ka babaturan. Tegaduh sapatu genamut besi teu bogohun. Nah, ari anjeun kalah kaki ye. Cek Ahmad beda, Pak. Ari abdi marek nyobi ka istri teh. Lamun istri bogohun kana dangdosan model kieu, engke lamun abdi dangdos leuwih gining leuwih bogohun. Daripada tina gining tepi ka butin, daripada tina seueur artos tepi ka teu dahar. Abdi mah mung nemongkeun kagagahan jeung kabeungharan keur naon atuh ditembongkeun isin kanu kagungan, kanu kawasa. Iih. Bener beda nomor mun ti jalanna ieu. Tapi ngadongakeun we bapa mah jang, tapi rarasaan 7 taun geus sah nu daekeun. Santri ge kabeh pada bengong, wah acak-acakan kiai dak ye. Cek sawareh golongan santri, ih sahanunya hoda kiai teh, ah kiai kiai berem gitu matu ampun. Saha cingurek daheke. Ah doakeun we cek barudak santri we. Silahin teh ulah sok wani ngahina basa kanu jadi guru. Hah? Sabodo-bodo lagi guru, saluhur-luhurna tak-tak mau bisa ngeluhuran kana sirah silahin teh. Nyeta kitu aya kitu tea mah ngan ku eungap we cenah saya mane nyona. Eta kiamat teh angkat duka ka lemur mana, duka ka daerah mana. Sapanjang jalan maca solawat teliren-liren. Teu kacaritakeun Ki Ahmad.
kacarioskeun di hiji daerah aya jalmi beunghar jenenganana Pak Haji Hasan. Punten we bilih aya nu sanami ieu. Pak Haji Hasan teh kaceluk kaun-aun kakoncara gajana pria jujuluk Adil Palamarta. Lengahing gilang kancana nganggo makuta binu kasiri tinaretes ing sosoca asta gangga wiratanu perta asta muncara wayang asta panangan gangga iku banyu wira arane wong pinter tanu iku mangsi perta iku kalam. Namung ayah salah seetik Pak Haji Hasan terada medit. Ari kagungan putra pala sadere jenenganana Teratna Mintarsi. Ia budak kirang langkung yuswana 15 tahun. Majehna parawan maja putri. Ari kagelisanana eta Ratna Mintarsi teh bintangna parawan di kota eta teu aya nu mahi pa. Ditingali gidigna meni gidigringit. Ditanya lengkah, lengkah perak kepat namani singkertip. Eta pipina oge bapak metak ti soledat kutu ti jali keh tuma. Gelis. Ah, mengudin manges pohara we pokona munenya ome. Allahu Akbar kagelisan Ratna Mintarsi teh jadi eneur sadadayeuh onar sajajagat geger sakabeh sudager pa geger sakabeh pagawe geger sakabeh jelema beunghar dararongkap ka bumina Pak Haji Hasan ngalamar najis hiji ge eueuh nu ditarima eta Ratna Mintarsi teh sakola ge dijajab ku mobil. Si horeng ikopiah beureum mereka dinya maksudna. Ki Ahmad teh. Ari Pak Haji Hasan keur nyanghunyar we dina korsi males. Ha, nya nu maca selawat. Barang katingali teh pa. Pucunghul eta Ki Ahmad make kopiah beureum mawa gemolan. Oh, nu rek menta-menta. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atir yaqil agyar wa miftahi babil yashar sayyidina Muhammadinil Muhtar wa Alihil Athhar wa Ashabihil Ahyar Adadani Amilahi wa Ifdoli. Dong Kap Ki Ahmad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gaji medit. Ayeuna cenah ujang. Rek menta-menta cenah maneh teh. Sanes ajuragan. Abdi teh milari padamelan ceuk Ki Ahmad. Oh. Milari padamelan. Saha ngaran maneh? Ahmad, Pak. Oh, Ahmad. Kitu ge ulah diukna tangga jang meunang ngepel tah turun. Neuk kabina-bina teuy. Calikna tangga teu meunang pokna meunang ngepel. Korosak deui Ki Ahmad teh kana koral curugan teh tah. Saha ngaran maneh? Ahmad, Pak. Heuh, poho deui bapak. Jang urusan pagawean mah geus teu aya. Kebon karet ratusan hektar beres. Duka sawah cenah yeuh. Ke urang panggil manor gawe nya Jang sebab mah henteu terang.
apakah aya keneh pagawean apa teu aya? Sebab aya anu ngabogaan kawasa di dieu teh soal pagawean mah. Ku bapa geus diserahkeun saha ngaranna Pak kawasa benda Pak Haji Hasan teh Pak Karman ngaranna. Punten bilih aya nu sami nami. Eta Pak Karman teh juara Pak. Teu meunang salah seutik main gelepok bae. Jalmina jangkung ageung. Make iket hideung, baju hideung, calana hideung. Tukang bobok, tukang tarok. Ceuk nu bohong teh mah ngan henteu tukang ngabobokan anerok mah. Elmu-elmu kalahiran pinuh. Ajian weduk parung Cigunewa, Cikangkengan, Sera, Cimane, Tanyakan, Brajamusti, Taji, Malela, Betara Karang, Elmu Banyu, Pancasone. Betara Sangsang, Sapu Angin, Sapu Inyuk, Sapu Pare, pinuh deh. Eta majal mateh, Pak. Eueuh gawena ngan pasea bae eta gawena. Barang datang angkiran ti Pak Haji Hasan, guancangna Pak Karman datang, golokna sameter. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya penciteun tah juragan? Woi. Pan sia nanyakeun penciteun. Beusina cenah aya budak ngakal. Sombong aja mah ya. Kieu, Man. Bapak rek nanya ka maneh, apa aya keneh? Apa teu aya ieu pagawean teh? Kebon karet beres cenagan. Namung sawah aya satempat deui anu can beres. Nah. Di mana? Anu aya di sela-sela gunung. Kabeulah wetan gunung, kabeulah kulon gunung, Pak. Di sela-sela gunung anu 11 petak. Ai saung maraos caina meuni curcor tapi ieu jalmi eueuh nu wantuneun, Pak. Keung hawana. Nah. Jadi can beres teu acan, Pak. Karman. Aya budak milari pada melantuh ngaran si Ahmad. Coba sugan kersaeun. Coba gawekeun kumaneh. Di mana cenah juragan? Tuh di luar cik. Kumaha maneh pokona mah. Berangkat Karman kaluar, Pak. Eta puas Pak Karman sombong jeung teu kaburi aing teu deungeun. Noel Ki Ahmad geus lain ku leungeun ku suku. Jadi jelas kasomongan Pak Karman teh eta Noel Ki Ahmad dugi kalabah lain ku leungeun ku suku. Hei Malik Jang. Celenge we teh Ki Ahmad teh. Budak kolot sia teh euy. Ah. Ceuk Ki Ahmad sedeng we cenah Pak. Lain ku bapa rek disebut budak da kolot, disebut kolot da ikopeah, no kopeah budak. Jabani beureum. Malik Kuncung teh saha ngaran maneh? Ahmad cenah Pak. Milari pada melan maneh teh sumuhun. Ye, bapak ngomong ieu nya. Lamun maneh digawe dina hiji sawah anu kadituna gunung ka dieu gunung kumaha daek? Di sela-sela gunung. Ai saung mah aya keur sare maneh cai geuneuh. Ngan syaratna aya ieu teh Jang. Syarat kumaha cenah Pa? Abdi mah di mana ge kersa? Kieu. Timulain macul nepi ka waktu panen maneh kudu tanggung jawab. Teu bisa sakarep maneh kudu wani pol salama ti macul dugi ka hasil. Kurang leuwih 7 bulan. Sanggup? Sanggup wae cenah Pa? Hama sanes kanten basmi kumaneh. Kudu dibarantas. Sebab teu bisa hasil panen urang lamun hama diantep. Mesing turun ka anak incu gejang masalah hama mah kudu dibasmi.
sebab akhirna teh efekna kasarerea nyeun susah. Ulah aya istilah teu meunang dibasmi hama. Ulah higaning sato hewan beurit jeung sabangsana atawa wareng, jelema lamun ngaruksak tetep kudu ditewak jang. Komo sato mah. Komo jaman ayeuna mah yeuh, jaman taun 78-79. Malah nanem padi ge ulah samarangan kudu nurut kana palaturan pamarintah. Melak pare ge kudu pare PUTW. Padi unggul tahan wereng. Itu maksudna PUTW teh. Tah masyarakat teh lamun bener maruji syukur dibere merdeka ku Allah teh ieu kudu bener-bener program pemerintah teh kudu dibantu ciri manusia nu maji syukur jang. Sumuhun Ceki Ahmad eta mah sadaya-daya Pak. Memang salaras jeung palaturan Allah Cek Ahmad. Sebab efekna kana ibadah-ibadah keneh Pak. Lamun urang kajadian kalaparan teh kumaha dina ngalaksanakeun salat? Kumaha ngalaksanakeun pembangunan jeung sabangsana? Boro-boro jalmi daek sodakoh jariyah keur dahar oge teu aya, tah anu metak penting teangan sumber ibadah ka Allah teh. Ngamankeun nagara ibadah, ningkatkeun hasil produksi pertanian oge ibadah. Ngomekeun jalan oge ibadah, ngabangun saluran cai ibadah. Malah ngaronda ge tengah peuting, ujang eta teh ibadah. Lain ngan ukur salat ibadah teh euy, singarti atuh ngaraji teh. Bener gagah maneh mah. Si Ahmad jangan. Nyaho geuning maneh kana cara-carana hirup. Lamun bener anjeun hayang salamet dunya akhirat mah jelas kudu kitu. Hayu jang dianter ku Bapa, hayu urang temongkeun sawahna ye. Paladirin ye kiamat teh sareng pakarman leumpang turun gunung unggah gunung netep banurung sit mapai-mapai pancaniti. Telami dongkap ka hiji sawah bener ka ditu pasir gunung ka beulah kulon gunung. Sawahna 11 petak. Cai meni curcor bubuhan kaayaan di gunung. Tah mad yekir keur hees maneh ye. Pahirup ge dia mah ulah balik-balik. Ai urusan dahar mah jang dianteran ku bapa isukna jam 11, sorena jam 3. Sumuhun cenah Pa. Ayo, tah ieu sawahna ye. Bapa mah geus kieu mah rek balik. Mangga cenah Pa. Karman mah teras mulih, Aiki Ahmad mah teras we Pa. Da waktu zuhur abdas teras setepan zuhur. Barang beres netepan dohor, eta Ki Ahmad turun ka sawah, teras bae macul eta Ki Ahmad. Dura asar telami sumping pakarman nganteran. Eta Ki Ahmad macul bae di tengah sawah. Barang datang Bapak Karman, mamawa sangu cek Pak Karman mad, ye tegera dahar, ye sangu mad ye. Sumuhun Bapak, simpen we di saung. Bapak marek mulih deui ye. Ma ngapa mulih Pak Karman. Eta Ki Ahmad Pak, dur maghrib, sholat maghrib, dugi ka isa, sholat isa, sangu telengit saremeh-remeh acan. Barang datang jam 12, Ki Ahmad tetap sholat tahajud. Dur subuh, sholat subuh. Beres netepan subuh, berangkat deui ka sawah. Macul deui we, Ki Ahmad. Ngan aneh, Pak. Ai pacul hiji, kunaon tapak pacul kuat aya 10 na. Ieu kaajaiban Ki Ahmad teh. Anu akhirna jam 11 datang deui Pak Karman nganteuran sangu anu kamari ge weuteuh keneh.
Barang Pak Karman datang ka saung teh Pak goyang kapala pan. Ye si Ahmad teu dahar. Mad. Aya naon Pak? Kunaon sia teu dahar ye? Areungap cenah Pak. Oh, lapar ayeuna mah meureun. Simpen we cenah di saung Pak. Oh, hayuh geura dahar, bapa rek balik ye. Mulih deui Pak Karman. Dur lohor, sholat lohor. Dur asar, netepan asar. Bapak Karman madongkap deingan teran. Sangu nu isuk ayak ini. Akhirna ambak Bapak Karman. Babi te budak ngegawe kena aing ya. Apa dikira deket aing munar manir kos nu gelok nganteran. Mad sia ka dimad. Modar si aing. Waduh ngambek ieu. Aya naon Pak? Beungeut sia sia ulah ngagawekeun ka aing. Jadi aing kos nu goblok munar manir wadang mawa nu haneut, wadang haneut. Ieu teh jauh ieu teh hayang geura dahar sia teh. Gelepok si aing. Areungap juragan menya areungap ti kamari sia teh ngakanaon euy. Sumuhunkeun we Pak, awas sia teu nyatu sia paling dibabuk sia hulus sia. Paladirin kiamat tetep. Dur magrib netepan magrib, dur isa dugi kalaban netepan isa, beres netepan isa Pak, nyekelan kita we kiamat. Barang dugi ka waktu subuh, tak kiamat netepan subuh, barang beres netepan subuh, macul leuwih. Sangu teu leungit saremeh-remeh. Barang datang kana jam 11 deui enjing. Bapak Karman nganteuran deui eta ka saung. Ya Allah, sangu aya keneh. Mah deureun mah disemat. Modar sok aing. Aya naon Pak? Ieu sok kunaon teu dahar deui wae. Ieu beusi gering sia teh ka juragan ka aing nyelahkeunana pajarkeun ku aing teu dianteuran. Sia teh ulah ngahesekeun euy jadi kos budak sia teh nurug cupu kana kopeah sia. Nurug cupu si aing teh pantes kana kopeahna euy. Coba aing teh gidi-gidi-gidi ka sawah mawa nu haneut balik mawa wadang kos nu goblog aing teh. Bejakeun sakuaing ka Pak Haji. Hayang geura dahar. Sumuhun cenah Pak. Ulah sumuhun-sumuhun sia teh. Para hadirin, ringkas riwayat Ki Ahmad kirang langkung 7 dinten 7 wengi Ki Ahmad teu kalebetan sangu. Jadi anu akhirna ieu teh Pak Karman ngayakeun laporan. Ka Pak Haji juragan Hasan nu kagungan kakayaan seueur. Barang dongkap Bapak Karman ka Pak Haji teras uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon mah? Waduh pusing Pak. Geus budak meni gebugan we teh si beureum dah. Naon teh? Waduh pusing teh si Ahmad teh euy. Nganteuran abdi geus 7 poe 7 peuting hadarupana Pak, ceuk nu bohong teh mah. Ieu sama sakali teu dahar ieu budak. Geus abdi mah wak cabalaka blak-blakan beusi aya kumaha onam, ieu budak teu rek dahar. Goblog eta budak teh goblog. Apa teu ngeulan? Apa eureunkeun? Ke ceuk Pak Haji kumaha gawena jang? Gawena mah cocok Pak. Ih. Ai cocok digawena mah pendapat bapak lain si Ahmad anu goblok si anu goblok. Waduh abdi goblok naon pak si anu goblok ku sia dianteuran eta si Ahmad ai prak ku si Ahmad teu didahar ku naon ku sia dianteuran deui si anu goblok. Panya hoku si Ahmad teu didahar heg dianteuran deui. Lain si anu goblok. Benar. Waduh, ieu si beureum jadi meulit ka aing ya.
Tengenah dewek nu dicarekan euy. Ayeuna mah kieu man. Nu penting ku sia tanya, beuting mah jelema teh aya kahayangna. Buat harta beliau adalah ahli bangunan yang tawa teu ngadahar sangu, sugan biasana roti. Jelema teh rupa-rupa. Ulah nyebut goblok ka si Ahmad sia nu eugeug euy. Tah isukan mah penting ku sia tanya, hayang naon eta si Ahmad? Paladirin Pakarman beureum beungeutna. Ngarasa era ka Pak Haji manehna nu salah. Kulantaran maklum adat jawara sapeuting eta Karman ngasah golok. Babad ceulina ku aing. Babi teh. Aingnya capeknya nu dicarekan. Barang isuk-isuk Pak Karman geus berangkat ka sawah golok geus teu disarangkaan. Eta ngagegerok Ki Ahmad geus lain ku sungut, lain ku naon, Pak. Ku pamaledog. Puretak nyileuk Ki Ahmad, keuri si kunyuk. Waduh, Cik Ahmad ngambek ye. Tenang we Ki Ahmad. Aya naon Pak Kadi ye, sia rampung ceuli sia ku aing. Galak tinggi. Kadi ngadengklak nagalengan ye. Ngadengklak ta Ki Ahmad. Mad, ieu kahanap jero kagawir kitu tuh. Mun teu jawab sia dibabetkeun ka lebak wae. Sia teh mani teu daang tujuh poe hayang naon sia teh? Aing nu dicarekan mah ku juragan. Aing penting ayeuna teh khusus nek nanya sia hayang naon. Teu hayang naon-naon, Pak. Sia teh jawab kitih. Keke mun wulatak. Jawab sia teh jawab ieu teh hayang naon mun calauk teh lauk hayang lauk naon sia teh Mas aya cenah aing ka hayangna hayang naon sia teh ulah nu ngeunah teuing we hayang eta cenah juragan abdi pais lauk emas inungna la ilaha illallah letak di teke modar sia aing geus 20 tahun tara hayang lauk emas tara ngabangkit tangkurak sia ka karak kamari oblog bener sia kalah ka garing sungut sia moal dirupakeun ku aing aya keneh ka hayang aya naon deui atuh mun aya mah juragan wayahna we jeung goreng-goreng hayam la ilaha illallah waduh menak rawa ieu budak ieu. Sia teh teu ngukur maneh ngaran hirup ku limacul hayang lauk hayam sagala. Aya keneh ka hayang? Aya. Aya keneh bae. Naon deui? Kieu juragan, punten bae Cek Ki Ahmad. Lamun geus aya pais lauk emas jeung goreng hayam, ulah juragan anu nganteuranana. Hayang kusaha sia teh? Cek Kiamat abdi hayang dianteran ku Ratna Mintarsih la ilaha illallah eta harita keneh Kiamat diragageun ka lebak dibebes-bebeskeun dina leutak modar sia ku aing Ratna Mintarsih kaburuan getara sakola ge dianterkeun ku mobil. Menak nu mana darah ratang eueuh nu ditarima sudager anu mana kutang kurak sianik dibelekasakeun setan. Ki Ahmad mah tenang we sanajan sirah pinuh ku leutak. Tah ayeuna sia dibejakeun ku aing ka Pak Haji, sia teh saolah-olah menghina. Ratna Mintarsih gidi gringit lengkap perak kepatna manis singkaretip dihina ku sia tita kasah pejakeun sekuai mata dipaehan sia. Pak Karman mulih gancang laporan maka Pak Haji hari kiamat masih beungeut eta dipancuran bari tenang we dina manahna gumujeng bae gumujeng we Ki Ahmad mah.
Tetap we iman ka Allah. Kumaha Allah we nu ngatur hirup manu penting ngaula kana perintah Allah. Pasti ku Allah diatur hirup manusia teh. Sanajan dihina-hina teu bisa hina ai teu dihinakeun mah ku Allah. La yazillu mawalait wa la ya'izzu man adait. Pak Karman datang ke Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kunaan siaman mani berlok. Waduh juragan. Engap didengekeun ana ieu. Maning paehan geus si Ahmad geus. Ih, kunaon? Waduh rusep didengekeun ana. Aduh. Ieu budak kesel ngahina. Ngahina kumaha Karman? Kahayangna riweuh, Pak. Pertama ku abdi ditaros aipokna hayang pais lauk emas inungna anu bangsa 45 kilo. Bayangkeun ku juragan, pan belegug eta budak goblok. Geus abdi mah kumaha juragan apa gebugan? Iih. Cek Pa Haji Jang. Teu kudu digebugan, teu kudu diteungeulan jelema boga kahayang ieu. Ala kadar hayang lauk emas gawena oge teu cukup ku pagaweanana. Ayeuna mah si laing teu kudu bingung-bingung ceuk Pa Haji. Eta mah jelema hayang ieu ala kadar ku lauk emas hiji pangalakeun we. Kumaneh? Waduh. Ceuk Pa Karman boga gareloka we di jelema teh ieu euy. Jeung goreng hayam di juragan. Alah, newak we hiji mah. Wah, teu beres ye. Gan, urusan lauk mas jeung goreng hayam kuring teu bingung. Ieu nu sarupa deui meuni asa ragag jajantung ye. Ieu budak ngahina, Gan. Satria Tanang Betara. Nong lengang. Itu pun cara wayang mah ngambek Pa Haji teh. Ulah ngajar jelas ieu budak teh ngahina ka aing mun ki jalan. Tapi sanajan kitu man ieu teh hiji amanat. Seolah-olah ieu teh amanat nitah dibejakeun meureun karatna mintar sih. Sedang amanat teh berat Pak jang hukumna. Tah ayeuna mah kieu man. Aing geus teu ngeunah ieu. Bejakeun we ayeuna mah ka Ratna Mintarsih. Eta mah terserah Ratna Mintarsih. Lamun ceuk Ratna Mintarsih teungeulan, paehan-paehan aing tong jawab. Wah, bener gan. Ceuk Karman moal teu ngamuk si Neng ieu. Hayo bejakeun. Paladirin ieu nu geulis teh sumping ti sakola kaleresan pisan. Nu geulis lungsur tina mobil gidigringit melengkah perak. Ngaganeang kepatna manising karetip lucu kabina-bina. Teras lebet ka kamar. Aduh, ceuk Karman mangkaning ku si beureum titah ka sawah. Teras nugeulis teh dahar leueut sanes kanten. Barang beres dahar, jol Pa Karman dongkap. Mareuk lir ka deuweung Wiswana Yawana pisan. Lawan trok. Kitu mun cara wayang mah. Ai marek teh ngadeukeutan Karman teh. Teras uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dedeh teuing Mamang cenah aya naon teh si sinarieun? Aduh, Neng, Mamang teh bakal mencit deui jelema yeuh. Sauratna Mintarsih teh mang ari payuneun Neng mah ulah sok samarangan nyarios. Ari jalmi mah ulah disamikeun jeung sato. Dedeh teuing si Mamang mah ieu aing teu deungeun rasa gagah sorangan. Ulah sok kitu payuneun Neng mah geuleuh Mamang. Pan bangun karunyaeun amat naha teh ceuk Pa Karman ye? Kieu Neng. Ari nu kauli anyar keneh teh pan aya nu sok make kopeah beureum. Tah ieu budak belegug yeuh. Terang Neng ka nu sok make kopeah beureum.
Oh, Mang Ahmad panginten mah. Oh, bener eta. Beleguk teh budak teh. Cekratna mintar sih, Mang. Ari Neng mah teu nguping kana beleguk tepi colodot kitu mah. Nguping ti barudak oge kieu cenah pentak pihawatireun. Mang Ahmad teh mani teu tuang tos tujuh dinten. Cing atuh Mang uruskeun daharna. Ulah sok ngarah tanagana wungkul ka jalmi teh. Katuanganana tuangna rapihkeun sing beres. Waduh, pan bangun karunyaeuna amat ya. Bingung atuh. Neng, ku mamang teh dianteran tara di dahar, goblok teh budak teh. Goblok kumaha? Hoyong pais lauk emas, Neng, pan beleguk. Pan mamang ge tiba heula tara menta lauk emas. Nah, eta budak teh wani-wani teuing. Ya Allah, Mang. Pan ai barang bere mah kudu ka nu hoyongeun. Cing taroskeun we ka ulama anu mana oge. Jeung urang teh kaceluk ka aun-aun, Mang, ka koncara kajana pria pun bapa teh beunghar. Seueur kakayaanana. Wajar we measihan lauk emas mah ka nu damel, Mang. Sawios sanaos mama teu masihkeun ge da Neng ge gaduh kulah tu aya 30 deui. Cing geura ala, Mang. Waduh, gare lokal. Jeung goreng ayam, Neng deui. Alah, si kabiri aya 20 deui, Mang. Waduh. Karman meulit hatena bingung, sentimen datang. Sirik. Neng, urusan lauk emas jeung goreng ayam mamang teu bingung, ieu nu sarupa deui, mamang asaragag jajantung. Ibu Rama Neng oge ayeuna geus teu raraos pisan. Ieu budak teh ngahina. Neng teh kaceluk aun-aun bintangna parawan di karasidenan ieu. Menak lumana Neng uninga teu aya anu ditampi. Ulah-ulah ka sawah kaburuan getara. Tah mamang teh nyerina teh gelis. Ieu si Beureum si Ahmad nitah nganteuran ka Neng, ieuh sakitu mamang. Naha paehan? Naha teu ngeulan? Mamang nunggu perintah ti Neng. Mamang kaceluk kaun-aun tukang bobok tukang tarok. Beduk parung ciguliwa cikangkengan sera cimane tanyakan beraja musti taji melela. Betara karang ilmu banyu pancasona betara sang-sang sapu angin. Sapu inyuk sapu pare sapu naon ge aya di mamang. Etarat nemintar si teu ngecelak cipanon pa. Cek nu geulis mamang ulah hianat. Ai manusia mah ulah sok dihianat kitu. Diteungeulan ulah Mang, dipaehan mah sumawona. Dadah teuing mangkaning Neng mah boro-boro ka sawah, mamang kaburuan ge mamang terang teu aya teu acan Neng mah. Mang. Sanajan bari jeung kitu koma dipaehan atawa diteungeulan. Sanajan Neng tara ka sawah mamang. Silang kitu ge teu naon-naon Neng daek nganteuran ka sawah. Cek nu geulis deudeuh teuing Mang Neng teu naon-naon Neng daek ka sawah. Eta si Karman meuni ngagoler teu eling-eling. Pingsan. Sirik mah. Masya Allah daek nu geulis. Mang. Geura ala laukna jalana mang tuh di pipir leuit. Koloyor we si Karman beureum ceulina ngomong henteu. Naon henteu? Kasana teh beureum. Eta jala direrejet. Nyaha aja didobol-dobolkeun. Atuh ngajaburgan lauk ku jala dobol mana bisa beuneuh. Bari ngorowéco we ngomong haye lauk sing jala lingeur sia bisi lebok kuntul beureum. Bangsa teh ieu budak jadi dewek nu cape ieu. Lauk geus katewak dileupaskeun deui. Malum kulahna leutik mabok lauk. Jol nu geulis, Mang geura hanyat. Kolot kapoe. Aya wae jalanna. Piraku ieu lauk meuni ranghap capacipi teu puguh. Yeuh geus beunang ku Neng ya. Ulang ngajar ieu lauk make lalineuk deui. Hayu geura tewak hayam.
Bapak Karman newak hayam lain ditewak di Baledogan kumanehanna kena ka jauh. Eta hayam manising balakatak lalumpatan anu nyusup nu lumpat ka kolong. Ayo hayam bisi dilebok careuh beureum sia. Akhirna eta hayam nyusup, Pak Karman laporan, Neng teu meunang hayamna. Alah piraku. Dasar aya pitulung be ti Allah pa hakikatna. Aya barudak leutik ngadu hayam nenyo hayam Ratna Mintarsih laju ditewa. Barudak urang anteurkeun yu sok bageur masihan artos dialanteun. Punten mangga aya naon Ujang? Ieu cenah hayam tadi aya nu ngudag-ngudag ce. Ku abdi ditewak bilih diperyogikeun ieu teh bale bade dipotong atawa bade diical. Ya Allah, kasep deudeuh teuing. Nuju dipilari ku cece tageuning eleh ku budak ieu mah jelema kolot kapoe ieu. Eta Pak Karman kesel amek nepa. Nyangkin gede ku sewot ka eta budak meunang aing ngeuh. Menang aing ngubar-ngubar titah kajo kutang kurak sia dibawa ka di polor sia goblok. Ngancam Pak Karman liwat ka imah aing rejet suku sia. Teu budak sing gerbeg lalumpat. Dulur eta hayam teh dipencit. Lauk emasna dipais make mantega sanes kanten tomat. Ieu dauna Pak meuni 5 palapah teu cukup. Ieu sebab lauk kurang leuwih 5 kilo. Ai hayamna digoreng, lauk emasna dipais Pak meni meleding seungit. Pohara amat kaolahan eta seungitna. Tinggal si Karman pipir dapur ingsreuk ingsreuk. Bu, Masya Allah. Ai nyangu nu pangbodas-bodasna beas. Ai wadahna ieu sangu dina sangku anu nekel nu weuteuh. Nu can pernah dipake. Ya Allah, ceuk si Karman, Neng. Biasana ge ka sawah mah nu boboko nu eueuh sokoan, Neng. Ih, emung mah sapirakuna Neng teh jalmi model kieu kudu mama mah boboko nu eueuh sokoan. Waduh. Ai buntelanana saten bodas meunang ngabordel. Waduh, Ceuk Karman kiamat hate aing ge kieu teh. Aduh, masyaallah. Eta nu geulis teh terus dangdos. Aneh teuing Pa, eta sinjang di mana ka kota ge tara diange. Neuh, ai rek nganteuran ka sawahna diange. Sinjang rereng nu pangsaena kunu geulis diange. Acuk oge nu pangsaena kudungan sutra bodas mani ngarumpai kana mumuncangan. Putri meureun. Allah Karim. Nyanyanak sangu, nyanyanak lauk emas jeung goreng hayam deudeuh teuing berangkat mani ngagenclang turun unggah dina galengan. Tatangana beng-breng. Aneh ieu nu geulis daek ka sawah. Si Karman edan di rorogan tongoh. Ku hawa amek nu geulis nganteuran, nungtungna meupeuskeun yang kebon cau beak direget. Kebon kacang dileyek. Pager dileneh. Pohara Karman ngambukna di tongoh. Tanu geulis teh gancang leumpang jol ka saung. Barang datang ka saung Ki Ahmad keur macul di tengah-tengah kotakan. Assalamualaikum. Tenemalan Ki Ahmad tongkoh we macul. Mang. Liren heula paes lauk emas tos dongkap mang. Etak Ki Ahmad tahan harga. Nemalan henteu. Nyileuk henteu. Jadi okoan. Mang liren heula sama sakali. Eta si Karman amek ti tongoh setan. Nemalan sia babi. Neuh, sia teh kabina-bina teuing nemalan goblok. Ih, Ki Ahmad ongkoh. Eta Karman cenekna eta Karman teh nu geulis beuki deukeut bae. Eta nu geulis teh teras we pakana galengan emang.
Liren heula lauk hayam jeung goreng lauk emas dongkap mah. Goreng hayam jeung pais lauk emas parantos dongkap, ieu Eneng nu nganteranana najis teu nyileuk teu nemalak. Eta si Karman manis morengkel-morengkel ti tonggoh, setan, setan. Geus eueuh soraan. La ilaha illallah goblok sia oguan jadi kitu. Nemalan sia teh mah. Eta nu geulis teh munar manir dina galengan, deudeuh teuing aya sugan 3 meter mah. Mang, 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 liren heula, ih najis. Eta nu geulis teh cunuk kana waktu ninggang kana mangsa, aya aneh bapa. Aireng keneh nyisapkeun sinyang eta nu geulis turun ka sawah. Eta si Karman ditonggo hawa teu tega ragag gebeulah ditu. Gua lenceng teh borobot ka hanap Karman ragag. Ku hawa kaget cicing digawir hawa amek nenyo nu geulis turun waduh ragag geus sampeurkeun ku nu geulis aya disampeurkeun teh peureum kitu Ki Ahmad mah mang hapunten neng ngagandengkeun ka emang newo-newo nya ngariweuhkeun si oreng mamang mah nuju ka peungpeureum padahal henteu mamang si beungeut yuk di ditu da aya cai aya kulah yuk neng ngajajapkeun mang bilih teu ningali ngan ieu sulam pe cepeng mang yuk neng ngajajapkeun nah pala saderek dituntun ku nu geulis make sulam pe si Karman hanyat deui meunggeus piluh ku leutak awakna ranyat deui ka tonggoh barang ka tonggoh ningali Ahmad keur ditungtun leuleus sadag deui wae ragag deui bae geulepek beureun nya kasiksa tuh eta si Karman Gusti meuni ku golencengan barang geus beres si beungeut dibawa ka saung tah Ki Ahmad eta datang ka saung aneprok we bapa sugan ngareret kana kagelisan nu geulis najis kana sinjangna ge teu ngaleret tungkul bae mang hayu geura dahar mang si Karman ngorondang ka deukeut pawinian pak bangsat teh ka sararaung babi teh ye ha ngadapang we ditonggo ngintip geura dahar mang ta ieu lauk emas ta nu ieu goreng hayam pokna teh Neng katarima dunya akhirat anjeun magelis teu gumelis beunghar teu bebeunghareun mamang anu sakieu teu gaduhna saolah-olah mamang teh hiji fakir miskin kuhoyong kana lauk emas jeung goreng hayam kulantaran maneh mah cukup ku didikan agama nepi kadaek nganteuran ka mamang lauk emas aya goreng hayam aya nuhun geulis katarima ku mamang dunya akhirat ngan aya keneh ka hoyong mamang Neng hoyong naon deui mah kieu geulis ari mamang mah tara biasa dahar sasoranganan mamang hoyong mah direncangan la ilaha illallah si Karman mebes deui wae huluna cek nu geulis teu naon-naon mamang da Neng ge can tuang ieu usruk deui si Karman geus baralok meureun kana cerowokan eta barang disarengan ku nu geulis ka kara Ki Ahmad daekeun ngahuap sangu sahuap goreng hayam saciwit jeung lauk emas saciwit aya aneh pak laju kokobok deui we pokna Neng punten cekap mamang mah koloyor deui we mawa pacul ne masyaallah eta nu geulis tepi karagrag mek ngahuapkeun sangu kakarak aing mangih model lalaki nu model ki aya wartos teu dahar meuni 7 dinten aduh Gusti ieu aing olah sakieu raosna hidangan anu sakieu poharana ngan ukur diraosan we Gusti ieu mah jalma teh lain ku sebab hoyong lauk emas leung lauk hayam
Ieu mah jalma nu model kieu mah du Gusti, lain jalma deet deet mah pangartosna atuh ieu. Ratna Mintar sih ngucur Cipanon bari bebenah ngabangingik teras nangis nangis Pak, teras langsung mulih. Salengkah dua lengkah nyileuk ka Ki Ahmad. Salengkah dua lengkah nyileuk. Wah, Cek Arman jadi saruana jeung awewena. Tah dulur, ieu riwayat Ki Ahmad teh keur ngalalakon di sawah. Anu akhirna kumaha Ratna Mintar sih tiap enjing teu tiasa diwagel ku Ibu Ramana tetep ngalaan lauk bae. Si Karman mah geus kuru awakna, wah beak ku sero ieu. Hayam beak ku careuh beureum mun kieu jalanna ieu. Tanu geulis teh ba teras tiap enjing nganteuran barang katilu kalina nganteuran ieu Ki Ahmad nyumput di hiji dungus cau ruyuk cau. Karman ngawal terus. Nangkep tuur we ditongok. Pala sadere Ki Ahmad teh teu katingali. Aya sawarana we keur ngahariring. Pokna teh kieu. Dana tiwa qadilna ki kalbadri ajmala fadhallat Pu'adipil hawakimu dholila. Kitu bahasa Arabna. Pisunaunana tekiya. Duh neng gening tenyana. Gelis nir bulan purnama. Jadi buah. Ati anami dedeh kabina-bina. Munte emut kana kodar tinang tos anate sasar aduh neng masing kasobar emut ke nasib jeng kodar mamang palih mana mang didengekeun palih kolona aya suara palih wetan eta nu geulis teh seok kaditu grebeg kadieu. Mang palih mana Pak Arman bantuan atuh mang sabodo sabodo nangkring we si Karman mah ditongo eta nu geulis siriwi wetan diteangkeun ka belah wetan sora belah kul dana tiwa qadilna ki kalbadri ajmala fadhallat Pu'adipil hawakimu dholila. Duh neng gening tenyana. Gelis lir bulan purnama. Jadi buah hati anami dedeh kabina-bina. Mang palih mana mang? Munte emut kana kodar. Tinang tos anate sasar aduh neng masing kasobar emut ke nasib jeung kodar teras Pak anu akhirna ieu bingung Ratna Mintar sih sebab ieu Ki Ahmad teh dipilari ka palih kulon sawanten belah wetan. Emutan Ratna Mintar sih dedeh teuing jika nama Ahmad teh bogoh ka Neng. Dina sinirna mah da nang Neng bae. Ngan jigana teh ngarasa teunggang meureun da pedah-pedah Neng jalmi teu jalmi gaduh, jalmi beunghar. Padahal mamang aya Neng malih nek manang kakayaan. Malah mamang mah Neng mah hoyong kagungan caroge nu sakira-kira nyalametkeun dunya akhirat mah. Eta nu geulis teh basana kitu mang, aing neng malain manang harta kakayaan.
istu hayong kagungan caroge nu bisa nyelametkeun dunya akhirat. Teras ku nu geulis teh ditemalan deui pak ku hariring anu raos. Sebab nu geulis oge ahli di pasantren. Para talibat dunya wa in tola umruhu wa nala minadunya sururon wa an'ama kabanin bana bunya nahupa akomahu falamas tawamakod banahu tahadama gitu basana nu geulis mang ai dunya mah seperti impian heuh we ai keur raos sare mangimpen teh meni asanya kagungan truk 20 asanya kagungan mobil kol 20 asanya teu nyaho keur ngimpi pan ai geus gurinyal mah hudang jam genap gusti teu aya pelek hiji-hiji acan tah manusia ge kitu ulah pedah pinuh ku harta kakayaan boga rasa ngora keneh ceuk rarasaan moal maot mani geus poho kana ibadah ieu aing teu deungeun keneh antep eta jelema nu kitu persis teu aya bedana jeung ngimpi parangsana moal maot meureun harta kakayaan di zakatan oge nya ngaluarkeun zakat jariahnya sagalanya nah aing geus maot teh gusti teu sarangeuy-rangeuy acan para talibat dunya wa in tola umruhu wa nala minadunya sururon wa an'ama kabanin bana bunya nahupa akomahu falamas tawamakod banahu tahadama nemek ki Ahmad nguping kitu teh pa pucung hul we ti dungus cau mani asa ku bunga bunga anu amar wata suta dana tiwakodilna kikal badri ajmala temalan deui ku Ki Ahmad fadolat puadi pil hawaki mudholila duh neng geuning teu nyana gelis nir bulan purnama jadi buah ati anami dedeh kabina-bina pun teu emut kana kodar tinang tos ana teh sasar aduh neng masing kasobar emut ke nasib jeung kodar ya Allah ning si Mang teh eta mah si Karman manangkeup tuur we ditonggoh geuningeunaheun si Ahmad ngawihna we paladirin genyelong emutanana yeratna mintar sih mamanahanana nyangkin mantep pala sadere jadi ibu ramana teh gusti maningas teh tiasa nolak kanu geulis keukeuh bae nganteuran ka sawah si Karman maningas begang awak paladirin ibu haji sareng bapak haji teu weleh musyawarah berang peti kumaha pikuduanana kumaha picaraeunana gusti iratna mintar sih teu tiasa diwagel kitu mun cara wayang dedeh teuing ceuk Pak Haji Hasan nya kumaha piakalinan kumaha nyareatanana kulantaran akang ge bingung ieu teh anak teu tiasa diwagel majar meneng-meneng laraya tinirang ya tinirang
ajar menang-menang lara yatinira yatinira satria tanang batare nongeng nang dibulak dibalik musyawarah ya kumaha geus aya amek geus aya renah diemutan deui na kumaha waris ti Allah lengleng resmi kang sapisan awor sulin raya katon pawarsa nongeng nang para hadirin anu akhirna jadi kaputusan ieu musyawarah ibu haji sareng bapak haji. Jadi ieu barudak teh kajen teuing kawin isuk pegat sore urang tikahkeun. Sebab ratna mintarsih pa lamun diwagel Gusti bilih kumaha ona. Da urang teh kagungan putra hiji-hijina. Sumuhun neh. Ayeuna mah kieu urang adamel serat we. Mangkaning ieu nu anu nyuratan wae ka ratna mintarsih teh di kantor urusan agama neh. Ieu teh nu bogoheun pisan. Mesing bapa ge cocok. Kahiji budak ngora beunghar geus jadi haji. Ai budakna teu kersaeun kumaha atuh. Ayeuna nu baris ngawinkeun teh meureun Naib di kantor urusan agama. Ayeuna mah suratan we penting kudu datang ka dieu. Dina amplop surat penting jeung duit 500. Karman ka dieu. Enan, Pak. Ieu kumaha carana Ratna Mintarsih jeung Si Ahmad ieu? Yeuh, cekarman carana mah paehan we Si Ahmadna. Ih, salah. Bahaya man. Ayeuna mah kieu kajen teuing kawin isuk pegat sore, urang kawinkeun. Sumuhun lamun bener kawin isuk pegat sore kumaha lamun nepi ka engke? Ih, kumaha jodoh eta mah. Ye surat bawa man ka kantor urusan agama. Mangkaning eta yeuh nu hayangeun ka si Neng teh, keun we kumaha akal aing engke. Cigra bawa surat yeuh. Pakarman leumpang mamah surat sapanjang jalan eta hatena majengkel bae. Jadi dewek anu capek, dewek anu satengah modar deh di kebugeng si beureum yeuh. Di jalan oge budak air aya di jalan keur main kaleci dileyek terus. Sebab karman geus paeh neut hirupna. Kesel datang ka kantor urusan agama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kepala kantor urusan agama ningali si Karman datang teh wauheun Pak. Ieu teh saolah-olah tadah parentah nu geulis. Wah, jadi ieu kawinnya. Sebab aing sabar-bara kali nyuratan culuk jiga kana waktu ninggang kana mangsa. Aya naon mang? Neng, aya surat cenah ti Mamah Haji. Alhamdulillah. Jodoh sarua jeung pati ieu. Pikiran kantor kepala kantor urusan agama mah jelas ieu teh masalah aing urusan nu geulis jeung aing ieu. Barang dibaca ieu surat dina suratna henteu panjang lebar anjeun penting kudu menghadap Mamah Haji dinten ieu jam ieu menit ieu. Kalayan Mamah Haji hatur lumayan ieu artos 500 rupiah jaman normal. Waduh. Ke kepala kantor ieu teh dasar pimitohaeun beunghar rupana jeung meuli ka meja ieu. Mang, pokona saya hagi kuring ge anggean sagala meh. Hayo Mang ah, urang siap geur barangkat ye. Keun ceuk Karman dina hate ijelema gelo hiji. Keun antep. Arangsana manehna meureun urek dikawinkeun. Eta panaib teh danglos ngangges sorban. Ange anana nupang saena eta diange. Barang lempang sapanjang jalan eta rahayat pada naros ka bapa Naib pa bade angkat ka mana. Panaib maningis poho. Nemalanana tejang jodoh sarua jeung pati. Jodoh we jodoh. Wah cekar man edan hiji. Paladirin sadaya barang dongkap ieh panaib ka Pa Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuhun neng katampi ku Mamah Haji. Pakarman terus kalebet.
Ya panganten awewe pa manis aneprok di kamar. Hai pamagatna kopeah beureum eta Ki Ahmad. Aduh. Cek pakarman teu tega budak ratu kini-kini rek kawin. Gusti. Ya rupana manahna papatong yeuh nu rek kawin meuni beureum huluna. Panaib ngobrol jeung Pak Haji. Cek Ibu Haji Karman ka dieu. Aya naon, Bu? Kajenting betus dina inung suku, koma saulah betus dina sungut, aing teh era ieu teh ngawinkeun ka nu kieu teh. Moal, Bu. Kieu cenah, Neng. Nu mawi diangkir ku Mamat teh kieu, Mamat teh aya peryogi, penting. Aya hiji masalah. Masalah naon, Mak? Kieu. Rumasa Mama Haji majalmi bodoh. Jauh tina pangarti. Aya hiji masalah. Ari jodoh sarua jeung pati henteu. Tah ieu masalahna mah. Cek Panaib, Pak. Sapan dapat abdi. Sapangatahuan abdi jodoh mah sarua jeung pati. Sebab rahasia Allah. Gitu. Oh, jadi bener jodoh Mas Harwajang Pati teu bisa diganggu gugat deui laras. Lain menang sabisa-bisa manusia. Tapi ngan ukurnya reat urang mah. Tapi anu nengtukeun ieu Allah. Oh, sumuhun kitu Neng, katampi ku Mama Haji. Jadi jelas jodoh Mas Harwajang Pati. Tah aina kieu kasep. Ainu hoyong mah ka putra Mama teh karatna mintar si seueur. Malah anjeun tiap bulan nyuratan bae. Kulantaran cek anjeun ge jodoh Mas Harwa jeung Pati, kumaha atuh ieu putra bapa teh ka tukang kuli macul jodohna. Eta Panaib meni hararejo lain bari rulain awak. Aduh, kapalejong barang saaing-aing nu rek dikawinkeun. Kulantaran cek anjeun jodoh Mas Harwa jeung Pati, kumaha atuh jodohna ratna mintar sih kangaran si Ahmad. Panaib meni prat-prat-prot, pala saderek bingung, daya hinggana. Nah, cekarman karasa jodoh kapangih ka. Kapaksa ditikahkeun, Pak. Numana awewena, iya, Pak. Pamegetna, iya cananu herang, Pak, iya nubereum. Suka, Neng, dikawin ku Mang Ahmad? Suka. Kunu kopeahna beureum suka? Suka. Ku tukang kuli macul suka? Suka. Terus menya aya nanyaan eta ka kopeah-kopeah. Ngawinkeun. Anu akhirna nu geulis ngamuk, Pak. Geus Panaib beureun. Kuring teh lain budak tumahireu ngahadiran nikahkeun sabarabara puluh kali karena dibawa ka kopeah-kopeah. Sakali suka kuring tetap suka. Tetep pipi salakian abdi, sanajan anjen gara rinding ge kumaha tu datu aya waris. Lamun pangurus maneh kawinkeun, lamun lain pangurus gara init. Waduh jodoh deui wae, kapangih. Anu akhirna kapaksa ditikahkeun, Pak. Beres nikah, Panaib ngorolos, Karman ngorolos. Ibu Ramana mah ngorolos ka kamar, Pak. Tempat tidur, lamari, naon rupa anu aya dina kamar Ratna Mintarsih diangkut kabeh. Ku sebab teu satuju boga minantu goreng teu boga harta kakayaan. Dina kamar teh aya samak hiji jeung bantal hiji alias anggel. Tepat di ropea nu geulis teh ku Ibu Ramana. Ngecelak bae Cipanona Ratna Mintarsih. Ki Ahmad teh kitu asal peuting para saderek dikir bae kanu kawasa boro-boro susukaan. Gusti dadah teuing. Dasar kolot istuning manang kana harta kakayaan. Pedah-pedah aing aya waris jeung jalmi anu teu gaduh sakieu geuning karaosna. Aratoli badunya wa intola umruhu wa nala minadunya sururon wa an'ama
kabanin bana bunya nahupa aku mahu fala amas tawa makot banahu tahadama. Neng, tas wengi gara bobo gelis. Ku sedih, kanya pak. Kalingken ya pitutur kasakabeh madulur-dulur pikir teh ulah takabur elingken siksaan kubur. Neng, gara bobo teraos wae cenapa. Ku sedih abdi teh rumaos meureun kuduna mah nurut bae ka kolot. Da kumaha atuh dawaris sabab urang bakal mati nyawa dipunut ku Gusti panan kudu ati-ati ibadah masing ku mati karasana kersakarat kaduhung bapak kaliwat-liwat karena ibadah ngaliwat mungalampahkeun sholat. Kang, da manusia mah moal salanggengna di akhiratnya kangnya. Sumuhun we. Gara bobo tos wengi. Kaduhung kaliwat langku hanteu nyemah maka yang agung sakarat nyerina langkung bapak urang teh teu bisa embung. Neng bobo teraos pak. Pala dirin ye gelisah naratna mintar sih sapa pahit sama manis. Perihatin rumah tangga jadi rope aku inung bapak. Anu akhirna kurang leuwih dua sasi ratna mintar sih salirana ngajang jawi. Tuna ratna mintar sih. Kacaritakeun sobatna ieu Pa Haji Hasan jelema beunghar di hiji daerah bade pesta ngayakeun hajatan. Nyepitan putrana terpaksa undang-undang ka seluruh kahadean manehanna termasuk ka Bapa Haji Hasan. Sajabat ti surat undang anu ilahar biasana ditambih ku serat. Dina seratna teh Kang Haji, dina tanggal saanu bulan anu abdi teh bade nyepitan putra. Kirang langkung abdi hajat teh tilu dinten tilu wengi. Ngan abdi teh teu manggil wayang, teu manggil topeng, teu manggil film. Abdi teh ngangkir genep ulama anu diangkir. Waduh, bener ya Parman. Ya dulur aing nek hajat ya jelema beunghar ya. Pan biasana jelema mah lamun beunghar jeung beunghar lain dulur sapeujit ge sok jadi dulur. Tapi sanajan dulur sapeujit lamun susah teu wauh pak. Tapi sanajan deungeun lamun beunghar pak, lamun katemong ti jauh keneh rekna tamu ribut mener-menerkeun korsi. Tah kitu sifatna manusia teh. Kuat taratah aing nu susah mah bejakeun aing eueuh. Anu akhirna Pak Yuki Ahmad anu keur susah payah jeung Ratna Mintarsi Pa Haji Hasan keur gunem catur ieu rencangna jalma beunghar bade hajatan. Ceuk Pa Haji Hasan man gancang aina ka pasar kebo meuli kebo tilu mah keur rondangan ieu mangga juragan berangkat meuli kebo. Barang beres tak kebo araragang tilu-tiluna. Anu maksudna reka onangan eta Bapa Haji. Anu akhirna babadamian musawarah yete kebo kumaha carana. Cek Pa Haji man, waktu geus deket ya.
Wayahna kumaneh ieu kebo bawa, norobos jalan leuweung. Lamun maneh berangkat janari jam 3 tengah peuting janari ieu. Datang ka ditu pasti jam 4 sore. Wayahna we neangan anu ngagiringkeun. Jawab Pak Karman, hararese jalmi ayeuna mah Pak. Si Ahmad we deh nu aya. Aidaikeun onam ceuk Pak Haji deh teu daekeun ge urang seret we jelema kitu ieu. Da pinuh ku sentimen tea. Ngan kieu pokna Pak Haji man, lamun si Ahmad daekeun koma sianya. Kajenteng betus dina inung suku, koma ulah betus dina sungut. Aduh, aing teh era boga minantu model kitu. Moal cenah Pak deh. Ku abdi rek disebutkeun jelema kulipang bangorna wae dah. Heunteu. Paladirin ieu teh Ratna Mintarsih nuju bobo setengah dua, Ki Ahmad mah tetep we keur semayang tahajud. Selami datang Bapak Karman ngagedoran janela. Neng, neng, hudang ya. Si Beureum teh hudangkeun. Gusti. Mang, ieu teh janari tengah peuting. Nah, asa tuk tengenah genteui. Aya naon ieu teh? Ih, kita ngagiringkeun kebo ieu ku bapa ieu. Tah si Ahmad geura hudangkeun. Ayo boga salaki kitu mah neng, atuh ulah pati-pati deuing di deukeutan. Ih, belegug teuy. Mang, nah mani ngahina-ngahina teuy. Rek naon kitu? Kita ngagiringkeun kebo. Aduh, Gusti, salaki aing kita ngagiringkeun kebo. Karman, ulah kabina-bina, ya aing teu deungeun sia teh, kapanggih engke akibat di akhir. Ih, buru-buru jelema beureum kumaha akibatna. Paladirin ieu Ratna Mintarsih teu kinten teu raosna. Aduh Gusti, kulang ngajar ceuk Ratna Mintarsih. Nahan ambak meni muntayang-muntayang kana tempat tidur Gusti, hianat amat. Nek luncat nu geulis kana janela ditewak ku Ki Ahmad. Neng, sing sobar sing tawakal ka Allah. Teraos Kang Gusti. Nah, tengah peuting kieu kabina-bina mangawe geura emut. Ku beleguk-beleguk teuing colodot di aing teu deungeun. Mangawe Akang titah ngagiringkeun kebo. Geulis. Sobar tawakal ka Allah. Dauhan Allah dina Al-Qur'an. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La yulaqqaha illal ladzina sabaru. Wala yulaqoha illa zuhadzin azim. Gelis. Dauhan Allah mual bisa nepi kana martabat luhung hal tina kasucian tingkah laku. Angin jalma anu sobar kabeh. Jeung mual bisa nepi kana martabat luhung mual bisa mulia manusia lamun teu aya pitulung ti Allah subhanahu wa ta'ala. Gelis. Sanaos dihina basa da Allah anu langkung uninga. Sawios Akang kersa ngeri naon ngagiringkeun kebo. Duh Gusti Kang, tetega abdi mah ya Allah, etah Ki Ahmad dangdos. Sinjang digemolkeun, calana hanapeun tuur, kopeah beureum diange bae eta ku Ki Ahmad. Geulis mani gogolencengan deudeuh teuing. Aduh Gusti, salaki dihina basa. Amat geura yeuh. Molor besiah. Ieu teh mang kebo cekal yeuh. Gaplok sok wae. Ki Ahmad nu nyekel tamang, si Karman nu ngagiringkeun. Pan aye kebo ti peuting mah sok jala lingeur, ieu ngahaja kebo di jujuran, Pak. Aduh, Ahmad mani tokecang nyekel tamang kebo. Maksud si Karman supaya kalaya kebo. Eueuh suku kebo jeger suku Naki Ahmad kuat melit. Mang, pan ieu mah suku abdi. Eueuh parsaing suku kebo, goblok. Sapanjang jalan ieu Ki Ahmad teh pinuh ku kasedihan suku meni ngegara rempeng. Mangeran maneh ka saha? Mun abdi maneh ka saha?
Nuhun bisa jawab bokah. Salamat temenang bahla bapana. Mang Udin, salamat temenang bahla. Di tengah leuweung aya suara nu ngidung. Munan teu bisa jawabna, tangtu gede kateungeulna. Si mayit kana huluna, ajur sakabe jasadna. Ajur sakabe jasadna. Kiamat sedih nelangsa. Ala kadar di dunya dijujuran ku batur kana Allah we lillahi taala kumanah anu ikhlas. Tapi lamun ngemutkeun ka di alam akhirat, manusianya kasah menta tulung lamun teu bersih tina dosa. Manusia teh pasti nanangan siksaan ti Allah sebab surga jelas teu narima manusia nu kotor. Leleweungan mama wakabo atawa muni. Nete-nete banurung sit, mapai-mapai pancaniti. Eta Ki Ahmad dina manahna ngear bae maca solawat. Barang sumping kanu kagungan hajat, jelas kurang leuwih setengah opat sore. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eta jelema beunghar moro ka pakarman da parantos uningan. Man, mana dunungan maneh? Mungkin cenah engge enjing, Pak. Di mana kalaresan aya kiai, sanes bade aya kiai. Oh, bener. Ieu keur naon kebo ieu mani tilu? Kangge iya cenah bapa ka paroyogian di dieu, saolah-olah kaon. Ngan di antara nu gawe pangbangorna ieu, Pak, ieu. Jadi melang nu mawi dicandak we je eta nya eta malum dah leungeun panjang cenah budak teh. Ne di hina ne teh. Cek nu boga hajat kieu ayeuna man sia ulah nemah ieu, kudu saperti imah sorangan. Ieu semah teh nya tuh. Tuh semah tuh. Ieu teh kurang palayan teh. Tah maneh teh wayahna jadi palayan euy jeung batur maneh tah. Maneh teh dibere ayeuna pagawean maneh teh spesial bagian minuman. Kopi, air teh, bagian konsumsi yeuh. Tina minum-minum. Nu model kumaha nu kudu dibere susu? Model kumaha nu kudu dibere kopi? Layanan kumaneh? Si Ahmad tukang naheur caina tah. Bener Mad, sia awas ye poy. Eta Ahmad teh gawe nanganagog bae naheuran cai di nurek hajat. Hayu pakarman mah tukang ngomano pala saderek tukang ngilikan tatamu nu maha nu pantas disuguhan cai ye. Jadi berarti ye karman teh Pak jadi bagian konsumsi tukang ngilikan jalmi nu kumaha nu kudu dibere teh cap botol, nu kumaha nu dibere limun, nu kumaha nu dibere kopi. Para sederek ieu pakarman teh ngatur minuman. Katingalina anu seueur minuman teh cap botol. Jadi akhirna para sederek ieu Ahmad dua dinten dua ngungi teu menak dahar. Kumaha akhirna kajadianana bapa? Barang dina waktu enjingna pala hadirin ieu jami teh meunang puluhan ribu. Sebab mungkin wengi teh baris dongkap ulama genep anu malalas hur. Enjingna Pak kinten tabuh dalapan sumping Pak Haji Hasan sareng Ibu Haji kalayan Ratna Mintarsih. Eta Ratna Mintarsih teh Pak barang lungsur tina mobil sareng Ibu Ramana. Aisa panjang jalan Ibu Ramana teh ngan ngana sehat neng nges caroge kitu mah ulah diropea gelis. Tapi tuleh nu gelis mah Pak manahna teh tekun bae ka salaki. Soleh manahna barang lungsur nu gelis teh ieu jalmi dugi ka kabeh panon teh ngahiji ningali ka Ratna Mintarsih. Ningali kagelisanana mani mencrang. Kidigringit
lengkah perak kepat nak manising kertip. Aduh Gusti Jalmi teh sadayana mani geger tukang cenol sampai bahe tanggungan cenol. Nukur ngadaang toge, eta toge nepi kalabah kana irungna. Nukur ngaroko nepi karagag, eta rokona. Ku sebab naon ku gelis. Waduh, cekarman mangkaning lalakina i konyet ya. Aduh, Gusti. Eta Ratna Mintarsih bungah anu taya hinggane. Nah, Gusti, barang retne nyosalaki ya Allah. Pamenteuna cumang cemong ku hampas kopi. Da eta si Karman heureuy, lamun aya kampas kopi teh dicerongkeun kana beungeut Ahmad Pak. Ratna Mintarsih barang retne nyonu jadi salaki keur ngahareupan hau. Gulitak harita keneh pinsan Pak. Ibu, Neng kunaon? Aduh, seueul patuangan Neng Bu. Padahal nu geulis teh nenyo caroge. Eta Ratna Mintarsih teh Bu. Neng teraos patuangan ya Allah. Leng kunaon ieu kunaon? Teras diararangkat Pa di pararayang Gusti Ibu patuangan teraos. Dedeh teuing nu geulis teh pateu buka rahasia. Si oreng ningali carogena Ki Ahmad ya Allah. Eta nu geulis mah tetep pakoko jengkengan. Eta manehna ku sebab ningali caroge. Eta dokter timana oge dipanggil disuntik sabara-bara kali najis teu tiasa mengpan. Ku sebab tekenan Ratna Mintarsih ieu banget imut kanu jadi caroge. Tekenan batin. Paladirin jalmi puluhan ribu. Ku sebab bade ngahadiran ieu anu genep ulama. Para menak para parantos kumpul. Jelma-jelma beunghar parantos kumpul ku sebab pikeun mapag ieu ulama teu samarangan jalmi. Jawara-jawara geus kumpul pikeun ngajaga keamanan ieu hajat jelma beunghar. Barang kurang leuwih jam 4 sore eta ulama anu galep kabeh parantos sumping. Ya para menak Pak meni ngantai rek hormat dedeh teuing ka ieu ulama. Waduh, ribut ulama datang. Jol teh eta ulama nu genep. Sadayana menak berikut Bapak Haji Hasan mertuana Ki Ahmad Pak sujud kabeh ka ulama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cium tangan kabeh manisa kumaha lang layangan borta. Cik Pak Karman matenyo tuh ulamna tuh. Ulamna. Eta si Karman nyebut ulama ge tebegug ulamna cenah. Tuh tenyo ulamna tuh. Ulah cara sia hirup teh goblok. Ai hayang boga pamajikan geulis kabegug eueuh sia tuh tenyo ulamna tuh. Eta Ki Ahmad teh ngaleret ka genep ulama. Barang ngareret Ki Ahmad ya Allah, bungah-bungah anu amar watasuta. Gunung Himalaya ageng-agengan manah Ki Ahmad. Ieu ulama anu genep teh barang ditingali ku Ki Ahmad murid manehanana. Jadi Ki Ahmad pertama gaduh santri teh eta anu genep. Dedeh teuing, aduh barudak maneh nu bakal ngaji. Dina hate Ki Ahmad, oh Gusti, anjeun mah moal nyaho guru nuju sangsara ngahareupan hau. Aduh. Maneh anu dipanggil parang sama mate saha dina hate. Si Karman mah keukeuh we bari narok tuh. Ulamna tuh cangkurak sia ulah ngalamun we. Ulamna tuh. Nu geulis tetep. Bu, teraos Bu. Kunaon atuh ieu panyakit pohara mah? Dur magrib jelema geus rapat. Dur isa netepan isa, beres netepan isa, siap kabeh para panitia, jawara-jawara kumpul, dulur-dulur, cek protokol. Di mana ieu ulama? Disilahkeun ulama nu kahiji. Koma anjeun ulah garaneng. Awewe nu mawa budak lamun cerik, bawa sing jauh, teu meunang.
Karman ka Ahmad, mad temenang ngomong. Sajabati ngomong, batuk bersin temenang. Nyeun we kasulitan euy. Kira aku cenah aya batuk mah temenang, tebuk sekoing. Remen pisan euy. Jalmi ngabulu manuk, der pangaosan Al-Qur'an. Barang beres ngaos Al-Qur'an, disilahkeun ka ulama anu kahiji. Der ulama teh ngaos. Aya model pak, tengah-tengah maca hadis, eta ulama si Ahmad ngagorowo. Eh, salah. Fuarbek jelema bingung kami. Saha nyalahkeun euy, saha euy, saha euy. Cek Pak Karman, aduh, goblok, sia make nyalahkeun sia teh gebug-gebug. Naon sia teh? Ulang ngajar sia sakali deui gebugan ku aing. Saha mang, deh ieu budak goblok ya. Awas tah, pingpin mang. Teras we ulama mah ngaos teras. Beres ulama nu kahiji, teras ulama nu kadua. Kitu deui wae. Barang tengah-tengah maca hadis, salah. Waduh, ribut deui. Ulang ajar sia. Sete naon kabogug sete. Hai geus. Si Ahmad digarbugan. Dicari witan eta ku jalma pedah-pedah ngebolohok nyebut salah. Ulama nu kadua disalahkeun dugi kalabah nu tatilu ge disalahkeun nepi kalima pak. Ki Ahmad kopeahna diduruk sabeulah. Tinggal sabeulah deui. Beungeut na eta Ki Ahmad sakumaha birit seeng dicerong ku jelema. Dianggap pangaco. Barang dugi ka ulama anu terakhir. Beres uluk salam, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dulur-dulur, cek ulama anu terakhir. Kaula moal bisa ngaji. Sebab didengekeun anakku kaula, timulain ulama ngaji anu kahiji, ulama anu kahiji ngaos, aya nu nyalahkeun. Kadua nage aya nu nyalahkeun, katiluna sampai kalima, ieu ulama aya nu nyalahkeun geus mamak mah moal ngaji. Hayang kapangih jeung nu nyalahkeun. Alah, ajengan jelma gelo, ima jelma gelo, mangga we teras ulah didenge kan. Gelo hayang nyaho di gelona, bener hayang nyaho di benerna, bawa ka dieu. Pala sadere Ki Ahmad diseret tilu poek di bawah. Sedihna Ki Ahmad. Sapanjang jalan ngaliwatan jalmi seueur eta anu deket ka Ki Ahmad kabeh narokan ka Ki Ahmad. Cek Pak Karman hayu daksing sararebeuh gebugan jelema. Baju sararoe kopeah tinggal sabeulah, birit hideung sakumaha birit seeng. Beungeutna teu dugi ka hideung sakumaha birit seeng. Eneur jelema mata simeuteun jelema gelo jelema gelo. Barang dibawa kana tempat manucaan. Dina hareupeun ulama nu genep paramena kabeh ngabaris. Geger jelema. Ratna Mintarsih beki jojong kengan pak. Pak Haji Hasan mitohana meni malik kana temok silana sok sieun ngaku mitoha. Mangga pak bade dipek-prek ke Cekarman. Taros ku protokol. Saha ngaran anjeun? Ahmad, Pak. Ahmad. Jelema bener maneh jelema gelo. Cek Ahmad jalemi bener, Pak. Salah. Panggelo-gelona jelema maneh. Wani maneh nyalahkeun ka ulama naon kabegug maneh? Naon pangbisa maneh? Goblog setan peak. Dina dicarekan, Pak. Cek Ki Ahmad hampura we tiluhur saujung rambut teh handap sausap dampal. Moal dihampura. Ampun we, Pak. Moal dibere ampun. Goblok maneh. Paladirin ieu Ki Ahmad mentah dihampura teu bisa dihampura. Menta ampun teu bisa ampun. Ki Ahmad teh emutanana. Dugi ka ngarasa asa jadi sungsum jadi balung. Sumerep kana kulit, sumarambah kana bayah.
langit asem lengkung mega mayang katon kasuhun kalingga murda. Kelayan dicangredkeun dina ujung rambut parat kana ati sona bari anu murni. Hei, para panitia, denge ye kula Ceuk Ahmad. Balangsa kula sebeuh dua poe teu meungeuh nyatu ye kula. Anjeun beusi hayang nyaho Ceuk Ahmad kula kapalang tanggung dina ieu waktu. Anjeun hayang nyaho. Kula moal bisa nyalahkeun lamun teu bisa menerkeun. Kula moal asup kana kalangan penca lamun teu bisa menca nyaho. Kula moal mah rumalinga wuduk lamun kula teu boga kalap. Hey, barudak, salah maneh teu bener ngaji, mama teu betah. Ingat maneh kaum ka mama. Pala saderek ieu ulama nu genep barang nguping soan teu jadi guru. Kajerit maratan langit ieu ulama mah anu genep nyukruk kabeh nyum inung suku Ki Ahmad. Ma, teu sangka mama aya di dieu. Hey, barudak, sangsara aing mah di dieu. Geus maneh ulah ngaji, mama nu baris ngaji. Dulur, hayang ngaji nepi ka jam sabaraha anjeun? Duar Ki Ahmad ngaji. Eta jelma eueuh nu bisa ngomong. Maneh teh salah ceuk elmu nahuna ceuk mantekna munazarahna. Ratna minta si ceceritan komo. Jelema menak kabeh pada bengong si horeng ieu ulama anu genep oge muridna. Ieu jelema daratang nu marawakeun jas marawakeun pakaian samping mama, wayahna geura salin mah tara salin kula mah. Der Ki Ahmad ngaos Quran jelema muriding bulu punduk kabeh. Pala hadirin sadaya, eta Pa Haji Hasan mani luncat. Jeung pamajikanana aprak-apakan ka unggal jelema aipokna teh pan eta cenah minantu abdi cenah Pa. Minantu abdi cenah eta. Pala hadirin Ki Ahmad der teras-rasan ngaos. Eta jalma mata si meuteun mah eta kabeh. Si Karman geus teu paeh kehirup ngajopak di kebon cau. Jelema bingung kabeh, Ratna minta sih gugulingan nyeri boga salaki di hina. Ya Allah, horeng eta Ki Ahmad teh pohar. Anu akhirna pidato Ratna minta sih dulur-dulur, ieu teh salaki kuri. Deudeuh teuing yeun boga hajat tega, mani titah tukang naheran cai. Mani pinuh puhampas kopi. Hampura, ibu, hampura. Kabeh jelema menta di hampura. Kabeh ceuk Ratna Mintar si eueun ceurgi manusia di dieu. Boga rasa nikmat, boga rasa harta kakayaan loba. Teu ditasarupkeun kana jalan Allah ka manusia tetep waninga hina basa. Peak ku Ratna Mintar si cacar bolang kabeh. Pa Haji Hasan mah ongkoh we eueuh ka erana kaunggal jelema pan eta cenah minantu abdi, cenah minantu abdi. Tadi mah tepi kanyang hareup kana tembok sieun ngakumitoha. Tah isuk-isuk teh Pa jelema geger mobil saayana mobil nek ngawal Ki Ahmad, tetep Ki Ahmad teu daekeun. Kula biasa ngagiringkeun kobo, hayang mang balik mang. Ngajakan dewe ka Pa Karman, eta Pa Karman sieun ka Ki Ahmad asane nya maung. Lamun ti heula ni heulakan maneh paneuri meneurikeun maneh. Bubar eta hajat. Nu boga hajat pinuh ku nasehat jalmi. Pa Haji Hasan pada nyekseukan. Kiamat mulih ka bumina Ratna Mintar sih. Pa Haji Hasan ge bingung teu sangka ieu Ahmad pohara horeng teh ngajina elmu na pohar. Tah Ki Ahmad teh putus ngalalakon nepi kana 7 bulan. Permios bade mulih. Neng. Wayahna we Akang teh pasihkeun bade mulih heula. Duh Kang hoyong ngiring ulah waka. Mualami Akang paling ge sawengi di ditu. Dipasihan artos 500 ku Ratna Mintar sih ku Pa Haji Hasan 500 jaman normal Ki Ahmad mau duit 1000 mulih. Kopeah tinggal sabeulah. Nek balik ka pasantren ka bumina ibu ramana anu asal Allahumma salli ala nuril anwar wasiril asrar watir yaqil agyar
wa miftahi babil yasar. Barudak sora guru maneh balik ya, bereng santri kabeh kumpul. Sayyidina Muhammadinil Muhtar walihil athar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ifdoli. Datang ke pesantren eta santri kabeh seuri kabeh da kiai beak sabeulah kopeah. Ibu ramana ge gumujeng Ninyo Ahmad pakaian rejet kopeah tinggal sabeulah. Tuh kasep mah cek bapa ge naon ainangan awewe mah kudu gining 7 bulan maneh ngalalakon kalah ka beak sabeulah kopeah. Sumuhun cenah Bu, kumaha hasil? Insyaallah ngan abdi gaduh kahadean jelema beunghar kitu nyariosna teh. Malah abdi gaduh hartos 1000 pak. Coba panggil santri keur naon titah balanja pakaian nu pangsaena pak. Abdi rek nyaba ka jelema beunghar. Hartos dibalanjakeun kana sorban nu pangalusna sorban, jubah pangalusna jubah, igal pangbalusna igal, damis pangalusna. Jelema beunghar can ka peser, Ahmad dipeser ku Ahmad. Barang balik ti kota ye santri mawa anggean nu kacida saena, teras dicobi ku Ki Ahmad. Allahu Rabbi, cahaya Ki Ahmad moncorong lir ka dia ningali areng ayeuna nenyo inten mutiara. Ibu ramana sorangan dugi kalebah teu kenal ningali pamenteu nu jadi anak. Allah. Santri kabeh geger aneh amat jadi ngawali katingalina teh. Malah rahayat kabeh nu aya di kampung eta kabeh pada geger guruna Ki Ahmad di Mekah turun, padahal eta Ki Ahmad. Cek Ki Ahmad barudak bada subuh urang nyaba ka jelema beunghar. Aya sabaraha santri? Aya 300 mah, 100 anu galede singgining dangdanan. Santri anu kabawa bunga, anu teu kabawa ge bunga. Naon sababna? Ngaji pere. Kan kitu santri mah. Nu kabawa atuh bunga, nu teu kabawa ge da ngaji pere. Bada subuh teh darangdos kabeh, gining santri anu 100 ngiring Ki Ahmad. Geger sapanjang jalan jelema aya guruna Ki Ahmad ti Madinah jeung ti Mekah turun suhoreng eta Ki Ahmad. Sapanjang jalan eneur-eneuran ningali santri 100 ngiring ulama. Jadi jalmi teh eneur-eneuran ningali santri ngiring ulama. Jelabadinya eta geger sakabeh jalma. Ari Pa Haji Hasan mah keur ngalamun bae ngarasa kabalejog boga minantu. Sebab ai anak aing mah geulis. Kanu beunghar kanu bisa ngaji ge moal teu laku. Aduh, kabalejog aing boga minantu ngaran si Ahmad. Barang beres nyarios kitu Pa, aing ngaleret ka palih wetan teh aya nu ngaleut ka dieukeun. Ceuk Pa Haji Hasan saha nu rek maraen bola itu. Nah, barang diwaaskeun anu sabenerna teh nyangkin caket. Ya Allah, lain jalmi nu rek maraen bola. Aya hiji ulama diiring ku santri anu 100. Aduh, ceuk Pa Haji gagal aing ngawinkeun anak. Lamun ka dieu yeuh aing kacida satujuna, tapi ka beak bana aing senang dunya akhirat. Salah anak aing waka dikawinkeun ka ngaran si Ahmad. Ku santrina ge mah teh eleh ngajina. Aduh, kaduhung. Bua-bua ieu ulama rek ngalamar ye. Teu nyahun anak aing geus dikawinkeun. Bener, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eta Pa Haji Hasan manis sujud, Pa. Teu wauheun ka Ki Ahmad, teu nyaho eta teh minantu. Eta santri kabeh caralik Pa Haji Hasan gadona mani norok tok muriang teu kawayaan. Sujud ka Ki Ahmad. Apunten we ajengan, aya peryogi naon? Ah, ameng we ceuk Ki Ahmad. Nah, ieu mitoha teu wauheun.
Ya santri bingung, masya Allah, ya kenalan Kiai Benghar Ahmad. Sebab ya Ki Ahmad teh nyarioskeun gaduh bojo, Pak, nyarioskeun teh rekna tamu ka jelema Benghar. Pak Haji Hasan Permios ajengan abdi bade kalebeteula, mangga. Datang ka jero imah, kabeneran Ibu Haji keur ngadamelan kue. Ni Haji Eureun. Aya naon Kang Haji? Bolor sia. No, laju ngamak. Oh, recek Ibu Haji dedeh teuing kolot-kolot meninga bolor-bolor. Hese diurusna sia mah jeung anak sia. Coba lamun kawin ka eta mah semah Ratna Mintarsih tah. Bayan bana aing beak senang dunia akhirat. Ulah kasih Ahmad dikarawinkeun. Hese diurusna anak sia mah saruana jeung sia. Kang Haji, aya tatamu make ngawarah nu jadi pamajikan. Make nyebut anak sia pan anak kabehan teteh. Coba itu tatamu. Pakeanana ge aing mah can kabeuli, santrina manis 100. Mana Ratna Mintarsih? Hudangkeun. Pariksa tuh tatamu, aing mah geus teu hayang dikaluar, keueung nenyona ge. Digugahkeun Ratna Mintarsih, Neng. Aya naon, Bu? Bapak amuk-amukan, aya tatamu. Ratna Mintarsih teh gugah. Bapak, aya naon? Tuh, teh nyok ku sesemah tuh. Aya hirup mah, kudu melek, buka mata teh. Coba isya kain kasih Ahmad, naon coba hakananana. Ngaji ku siang ngenah dilebok. Tah, ulama tah, pakeanana ge teh nyok ku dia. Senang bana aing beak dipake marban santri, goblok. Dedeh teuing, Bapak. Manusia nepi kalabah ditu puka pae ku ayeuna pangaruh dunya teh pa. Ai tamu mah urang tampi mah tampi we ite aya naon. Hey, sing hade sia kagoda nya. Da butut-butut ge boga salaki dia. Beus kagoda tak kusemeh. Moal pa, ai lain hakna mah da moal. Nu geulis teh dangdos. Sinyang rereng nupang mahal eta diangge. Kudungan putih ngarumpai karena memuncangan sawadak sasipat eta nu geulis meninga gelempong. Uluk salam bari muka gerenel, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jol nu geulis pa, ieu santri bengong kabeh. Aduh, ieu nu boga imah geulis amat anak. Eta santri meni ribut merenerkeun baju, merenerkeun kopea. Dianggapna ibarudak santri, ieu putra nu boga imah keur milihan urang yeuh. Padahal dak salah nyaba jeung kiai, lamun aing nyeho ti bareto sabarep palibua sapoe aing ulin ka dieu. Aduh, koatang euy. Eta nu geulis teh ngalong we dina panto, Pak. Ka jero henteu, kaluar henteu malang na panto. Nah, eta Ratna Mintarsih da puguh ka salaki meureun tengah. Teras we disampeurkeun Ki Ahmad teh. Diambung damisna kunu geulis lajeng dikael pananganna. Dedeh teuing Kang, Neng Hampura bari dibawa eta ka kamar eta Ki Ahmad jetrek ngoncikeun panto. Eta santri bingung na, ya kiai daek dibawa awewe. Kiai hurum, kiai hurum. Nek nyebut haram meren era, da kaguru hurum, kiai hurum. Ya kunaon kiai daek dibawa awewe. Ribut santri anu 100 hurum, kiai hurum. Pak Haji Hasan nengelan pamajikan anak di dapur, modar siap wain. Uyah moal TS kaluhur ka handap. Ratna Mintarsih boga salaki na, eta semah dibawa ka kamar si... Ya biang na ya. Meureun sia ge lamun aing eueuh sok ngambian lalaki ge lo sia teu bajas. Aduh, Bapak Haji, abdi mah teu ngajar kitu. Tang, urak sia bibitna. Ibu Haji diseret-seret ku Pak Haji Hasan, santri ngulilingan imah heureum heureum heureum. Bingung sebab Ki Ahmad teu buka rahasia yen eta bojona. Akhirna kalaluar deui Ki Ahmad kaluar nu geulis ka dapur, Neng. Tulung ibu gusti, biang kerok sia. Jahanam bagianana sia Ratna Mintarsih. Sarua meureun jeung inung sia, lamun aing eueuh ge ngampian lalaki, sia teh boga salaki, sia teh.
Nah, eta jelema dibawa ka kamar. Neng, ulah nyusahkeun ka ibu geulis. Tanyo ibu coba digebugan ku bapa maneh. Jahanam sabagianana disiksa sia. Pak, punten. Cekratna mintar sih bapa teh dosa hirup. Ari neng mah disiksa ku Allah, wallahu alam. Can puguh, Pak, tapi bapa di dunya keneh geus disiksa ku Allah abdi mah sedih. Disiksa naon cenah aing? Allah, ibu khawatir ka bapa. Tapi kawani ngagebugan ibu. Bapa gaduh panon sakitu saena, katingali nama sae, tapi bapa teu ningali. Igeus dikutuk bapa ku Allah. Sebab panon bapa mah ditanyokeun bae kana dunya. Disiksa bapa teh ku Allah. Ibu hawatos ka bapa. Bu, abdi moal sarangan samarangan nyana ka eta lalaki pan eta teh Kang Ahmad, Bu. Bapa geus teu ningali ta panon. Eta curug ibu haji nungtunge bleng mali ka mata kia Pak Haji Hasan. Sia dirorek ku aing mata sia. Koreng lain aing anu salah, mata sia nu kalampat kudunya henteum diseret terus ku ni haji. Santri ribut deui sia si nyebut heureum tangkurak sia ieu aing mah teu nyeuh. Kulantaran ngadenge eta pamajikan Ki Ahmad santri ribut siling sedekeun sia si tieu tangkurak sia si. Keuteu nyaho ieu aing lamun pamajikanana. Allah budak kiai teu buka rahasia. Aduh aing nyebut heureum aya 20 kali mah. Barudak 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 barudak. Ceuk Ki Ahmad geus ulah garaneng. Mama nu salah teu nyaritakeun hasil ngalalakon tah ieu ibu anjeun teh. Pak Haji Hasan ceurik nyuksruk di hareupeun Ki Ahmad jeung Ratna Mintarsih geulis kasep bapa hampura dunya akhirat. Sanajan ka anak bapa teuk-teuk beuheung ti korogorokeun jelas bapa teh nu kapangaruhan ku dunya. Ilmu anjeun anu dimangpaatkeun ku Allah ayeuna bapa kapalang nyebur kecap bapa bana bapa hok senang bapa dunya akhirat dipake maraban santri. Naon kepentingan agama lillahi ta'ala anu akhirna harta kakayaanana dipasrahkeun ka Ki Ahmad, ku Ki Ahmad ditasarupkeun kana jalan Allah guna kepentingan masyarakat muslimin muslimat khususna ti masyriq dugi ka maghrib. Tah kitu pala sadere riwayat Ahmad teh hapunten kasadayana anu nyetel kana ieu kata.